Dir. Dir. Nya Ki, aya naon Ki? Di mana tuh Sudirman, mana teh di goroan teh? Tos di luar Ki main FF. Kana main teh sia mah. Cicing di dieu cicing. Aki bisi sakarat euweuh nu ngasadatan ke. Piraku Ki teu bisa maca sahadat tos gede. Incu bagong. Mentak ari keur ngaji ulah nunutan atuh sia teh sirit. Dengekeun guru ngaji ngajelaskeun teh. Ieu dibejaan ku aing ayeuna bisi kaburu paeh aing mah. Jelema mun keur sakarat, hese ek ngucapkeun syahadat teh cu euy, ari teu kuat iman jeung amal ibadah mah. Matak kudu aya nu nungtun. Oh. Sok atuh ayeuna Ki. Ayeuna naon? Nya urang tuntun Ki. Si belegug mah sia. Heueuh nya yang buru-buru paeh nya aing teh sia mah. Eh alim atuh Ki. Heueuh pangkadiekeun heula atuh obat tuh di ditu tuh. Siap Ki. Nu ieu sanes Ki. Lain sirit. Nu mana tuh nu ieu? Eta nu deket gelas eta nu di kantongan ta. Oh nu ieu. Awas lah ku aing. Eh Ki, Ki. Cicing atuh pamat ki ari keur gering mah. Pan aya titaheun si Sudir, keur naon si Sudir atuh. Beuki ripuh we ke rumah sakit teh. Incu bagong.